dipikir-pikir aya benerna oge eta omongan si manehna. Cita-citana hayang emas rencung, hayang segala boga lah intina mah. Sedangkan orang pagawean ngan ukur kieu di mana ngan boga tuh cik orang ngobrol kasih manehna susuganan diizinan gitu erek nyabawe keluar kota kemana si manehna nya. Aduh ning aya ieu aya naon Bapak? ya maknya kuring teh kaingetan obrolan kamari si emak kan hayang emas runcum, hayang segala boga inti namanya. Sedangkan kuring teh pagawean di diaman kur kieu gawe ge kadang mangih kadang henteu. Tah kuring teh erek izin supaya cita-cita manehna kacumporan erek izin erek nyaba we. Ka mana Bapak nyabana? Bade nyaba we lah ka mana nu penting mah kenging artos supaya kacumponan kehidupan orang segala boga. Omun. Tapi bade ka mana Bapak nyabana sok? Abdi teh cita-cita mah anu ngajak ke Arab. Tebit-tebit itu Bapak. Supaya cita-cita orang kalaksanakeun kehidupan orang teh normal siga batur. Itu nyung izinan we nama. Pas dina hate Bapak. Kalira. Tos diemut-emut. Ya syukur we laik kitu mah ai kuring mah kuring ngadoakeun Bapak sing salamet kayak itu kadi oge Bapaknya kan kade ditinggalkeun ku kuring teh teu kenging udar-idar ka itu kadieu. Oh atuh Bapak da abi ngartos. Komo ayeuna seueur murang kalih mah Bapak teh hawatos. Sing sabar we nya, sing sabar doakeun we kuring sing hasil. Amin Bapak didoakeun pisannya.